ma'a mahramiyatin sumertane sifat muhrim bainahuma ing dalem antarane karone zakar lan unsa bin nasabi kelawan sabab turunan aorodain atawa sasuson au musoharatin atawa samertua lintifai madinati syahwati karena narima sepi enggon nyanane syahwat walawis tabaha lan lamun sarupa sapa mahramuhu mahrame rajul bi ajnabiyatin kelawan pira-pira wedon kang liya palamisa mangka anggap sapa rajul mahsuratin ing pira-pira wedon kang den batas wahidatan ingkang sewiji minuhunna saking ajnabiyah lam yantakid mangka ora narima batal apa wudu wa kadalan iku kaya iki lam yantakid bi ghairi mahsuratin kelawan liyane pira-pira wedon kang den batas alal aujahi munggu kaul kang muhtamad wala yartafi'u lan ora ilang apa yakinu wudu'in yakine duwe wudu aw hadasin atawa duwe hadas bidonni dinni didihi kelawan nyana ing lalawanane wudu wala bisyakki lan ora kelawan mang-mang fihi ing dalam wudu aw hadas al mafhumi kang den paham bil aula kelawan leuwih utama paya khudu mangka ngalap sapa wong bil yakini kelawan yakin istisahaban karena ngalanggengake lahu maring yakin istisahaban karena ngalanggengake lahu maring yakin Bismillahirrahmanirrahim kata lagi masyaratai ma'arabat terkulit korone dakan lamun sama maromiyati sumatanya sifat murim baina umai dalam antarane karwane kata lamun sabina sabi kalawan sabab turunan auradain atawa sasuson awmusaratin atawa samatua intibai madinati sawati karena narima sabi kemudian sawat olah utara dan sarupa sokopanuhu kelawan biro-biro wesan mulia para bisa makan sopo rasul masuratin biro-biro wesan wahidatan ikan sawiti minuna saking lihat lam yantakin maka orang narima batal apa wudu wakadalat iku kaya iki lam yantakin bikoiri masuratin kelawan liyane pira-pira wedan kangin hadas alal aujai munggu kau kang lebih utama wadaya tapi ulang ora ilah apa yakinu
mengkane sifat muhrim karena umai dalam karane Bikasati kelawan sebab turunan auradain atawa sasusuan au musuharatin atawa samertua intibai madina dilawan dikarana naima sapi syahwat walau minta abad namun sarupa sopo marumu maromeratu lihat nabiyati kalawan tiro-tiro bekentang liya falam bisa maka angkot sopo suratin ing kira-kira wedon kangen batas wahidatan ingkang sawiji minuna saking sakingan nabi alam yatake maka ora narima batal kudu wakana lagi kaya ini kilan yatake bebari masolatin kalawan liyaning kira-kira wedon kangen batas ala uzai membuka kamu taman walayat tapi orang Saur kamari awas, ingat bahwa batal nawudu sabab bersentuhan kulit itu di mana-mana nyumponan karena sababaraha syarat. Kahiji lamun nupa antel pamegat sareng kedua lamun dua nana gede atau gede salah sahijina maka nu gede itu batal. Katilu batal sote lamun anu paantelna kulit sanes rambut sanes kuku oge sanes untu. Kaopat oge istri anu urang paantelna teu aya sifat muhrim, teu aya sifat muhrim, baik muhrim karena nasab ataupun muhrim karena turunan ataupun muhrim karena sasusun sasusu. Kasa berapa? Sekene sabar. Apa? 5 dengan catatan batal sote lamun yakin paantelna. Lamun yakin sanes don oge sanes mangman. Maka lalawanan dina bahasan tersebut la talaqi basyarataihima, tidaklah batal wudu manakala laki-laki dan perempuan bersentuhan kulit ma'a mahromiyatin, kalau perempuannya itu ada sifat muhrim. Jadi batal sote paantel kulit tetiluhur lamun sanes sifat muhrim. Nah sekarang kalau memang bersentuhan kulitnya dengan perempuan yang ada sifat muhrim, maka itu tidak batal. Muhrim itu dari jihad mana saja. Muhrim itu bisa dari jihad bin nasabi, baik muhrim karena turunan, auradoin atau karena muhrim satu susu, au musoharatin atau muhrim karena ada sifat mertua, ada sifat mertua. Tah lamun paantelna jeung muhrima itu teu batal. Lamun paantelna jeung muhrim. Contoh muhrim anu sasuson. Awas. Muhrim itu siapa sih? Yang namanya muhrim itu adalah orang yang tidak boleh dikawin selamanya. Ala ta'bid.
orang atau perempuan yang tidak halal dinikah selamanya. Itu namanya muhrim. Siapa? Nah, pertama muhrim itu ada dari jihad nasab. Muhrim dari jihad nasab itu adalah orang-orang yang haram dikawin oleh kita karena satu turunan. Pertama adalah asal ibu. Oke, mbah, uyut, bau, kata bonang maneh ngawin bau. Alat tapi sekalipun bau, nah mbah mana memang tulis kerenggoran. Kahanda paruhon haram ngawin anak, incu, buyut, bau, janggawan yang terus itu haram. Kagigir anu termasuk haram, anu termasuk muhrim nyaeta sadulur. Haram ngawin kakak ka adik karena kita itu bukan syariat Nabi Adam. Beda ketika syariat Nabi Adam dihalalkeun kawin dulur jeung dulur. Qabil menangkeun dulurna Habil, Habil menangkeun dulur Qabil disilang. Kakakna menangkeun adikna, adikna menangkeun kakakna. Itu boleh. Zaman syariat Nabi Adam. Kenapa? Can aya batur deui. Maka paling ringan sedekah di zaman Nabi Adam. Itu usah ngabesan. Usah ngabesan, usah seserahan. Karena saimah masih sadulur. Nah, itu zaman Nabi Adam. Tapi syariat Rasul teu beunang. Awas, kakak ngawin ke adik-adik teges sa ibu sa bapak. Maka lamun anak paantel jeung ibu henteu batal. Incu paantel jeung embah, baik embah ti bapak atau embah ti ibu itu henteu batal. Jeung uyu nya kitu oge kolot paantel jeung anak teu batal. Kolot paantel jeung incu jeung uyut jeung bau teu batal. Urang paantel jeung teteh teu batal. Paantel kulit. Atawa termasuk muhrim ala ta'bid itu anak sadulur. Anak sadulur itu lamun anak kakak ngaranna alo, lamun anak adik ngaranna suan. Artinya bahwa teu batal lamun urang paantel jeung alo, anak kakak atawa anak adik bersentuhan kulit, salaman teu batal. Karena mereka itu termasuk orang yang haram dikawin alat ta'bid. Bagaimana kalau kita bersentuhan dengan misan? Misan, hari misan mah dulur, tapi beda ibu ngan bareng mbah itu ngaranna misan. Umpamana ibu urang kakak adik, tuluy urang paantel jeung anak bibi. Pak Antel jeung anak bibi itu eta mah batal. Awas, Pak Antel jeung anak bibi batal. Karena jadi Pak Antel jeung sifat teteh atawa sifat kakak, sifat adik itu batal. Karena eta mah tos sanes muhrim. Tos sanes muhrim. Oh berarti beunang kawin beunang. Umpamana maneh ngawin ka sifat adik atawa sifat teteh benang, karena itu salah sifat muhrim. Benang. Jadi ngawin ke anak bibi, ngawin ke anak tua itu benang. Maka lamun paantel kulit itu mah batal karena salah muhrim. Jadi nu kaasup kana muhrim mah ibu bapak terus kaluhur, anak kateo, tuluy incu, tuluy kagigir sadulur, termasuk anak sadulur. Lamun papahi anak dulur nama teu samuhrim. Tapi lamun bibi jeung alo, mamang jeung suan atawa jeung sahabai jeung alo itu samuhrim. Tah, paantel kulit jeung muhrim binasab itu teu matak ngabatalkeun wudu. Kadua auratoin atau muhrim karena sebab sasuson bareng nyusu. Bareng nyusu sahabai nu muhrim sabab muhrim sasuson. Setiap orang yang diharamkan dikawin karena nasab
maka itu sama hukumnya dengan orang yang haram dikawin karena satu suson. Artinya begini, kalau kita pernah nyusuk terhadap seorang ibu, itu bisa dihukumi satu suson manakala tinemu syarat hiji. Urangna nu nyusuna kurang tina 2 tahun. Kurang tina 2 tahun. Kedua, anu nyusuanana memang keluar cai susu. Katilu, nyusuna 5 kali geberakan nyusu. Tah lamun kurang nyusu kurang tina 2 tahun. Tuluy awewe anu nyusuanana memang keluar cai susuna. Tur nyusuna aya 5 kali geberakan nyusu, lain 5 kali ngenyot. 5 kali geberakan nyusu, 5 kali geberakan nyusu teh. Kenyot. Kali-kali umpamana keur ngenyot aya nu ngagelewean. Halo guys. Ayo ngadata budak paling geus bae seuri barang tas diopenan kenyot deui. Kenyot. Nah, itu tadi sekali. Lamun menyot deui tas kukulin 2. Nah, itu lamun sampai 5 kali nyusu, maka anak nu nyusu tersebut kan nu nyusuan eta ibu nu nyusuan. Sekalipun jama batu. Maka nu disusuan haram ngawin ibu nu nyusuan. Karena itu sanasab. Muhrim sabab beroto. Nya kitu oge anak anu nyusu haram ngawin ka jalma-jalma nu pernah nyusu ka eta si ibu. Contoh, umpamana si Jaid anak tatanggana. Ibuna si Jaid si Maryam. Kari-kari ibuna si Jaid teh keur ka sawah. Si Jaid umur kakara 1 tahun. Tuluy barang ka sawah tu Jaid curik itu bisa dihukum. Aina si Hindu tatakana nyusuan. Si Hindu jelas jama balik. Aya cai susuan. Dulu disusuan. Tah maka eta si Jaid kasih Hindu lamun sampai 5 kali nyusu hukumna ibu nu nyusu. Jadi muhrim eta si Jaid haram ngawin kasih Hindu. Termasuk Jaid haram ngawin ka jalma-jalma nu bareng nyusu jeung si Jaid ka Nyai Hindun. Lamun Nyai Hindun boga anak 5, cawene kabeh. 5 Pandawi 5. Hari lalaki mah Pandawa, 5 Pandewi. Maka itu haram kawin ka jalma nu bareng nyusu. Oge, lamun anu disusuanana awewe teu beunang eta awewe dikawin ku pamajikana ku salakina nu nyusuan. Karena eta hukumna bapak sasusun. Jadi lamun Hindun boga salaki, tuluy Hindun pernah nyusuan ka hiji awewe, maka eta ge sarua hukumna anak susona si Jaid, anak susona salakina si Hindun. Nya kitu oge si Jaid haram ngawin ibuna Hindun. Haram ngawin uyutna Hindun. Haram ngawin anakna incuna buyutna terus kateo. Dulurna Hindun jadi dulur Jaid, dulur sasus. Jadi setiap orang yang diharamkan karena nasab itu pun sama diharamkan karena satu rodok. Asal dengan catatan tadi hiji nu nyusuna kurang tina 2 tahun. Nu nyusuna geus 17 tahun. Itu mah bisa dihukuman sasusun. Wajib ting memang keluar dari susu. Nyendel anakna teu bisa. Jadi lamun umpamana aya salaki nyendel ka pamajikanana, lamun dihukuman sasusun salakina jadi sasusun sementara pamajikanana umpamana. Maka itu bisa sasusun. Kedua, anu nyusuanana memang keluar cai susu. Kumaha lamun nyusuanana ngempengan teu boga cai susu seperti nini.
geus peot hanya ngempeng itu teu bisa dihukuman sasuson karena itu mah ngempeng teu kaluar Susu. atawa nyusu manisu keluar cai susu tapi hanya sekali maka itu ge teu bisa dihukuman sasuson atawa 5 kali tapi teu kainum teu sampai anco kana beuteung itu ge teu bisa disebut sasuson karena nu 5 kali nyusu itu kudu nyata anjog kana beuteung tapi lamun kaolahkeun itu henteu bisa dihukuman sasuson tah paantel kulit jeung ibu nu nyusuan teu batal paantel kulit jeung ibu na nyusuan teu batal paantel kulit jeung dulur sasuson teu batal paantel kulit jeung incu na nu nyusuan berarti alok itu henteu batal alok sasuson au musoharotin atawa teu batal deui paantel kulit sareng jama nu samurim sebab mertua. Jadi lamun urang geus ngawin anakna maka haram ngawin ibuna. Nikahul banat tahrimul ummahat. Ketika urang tos ngawin anakna maka lamun urang paantel kulit jeung ibuna henteu batal. Sasalaman jeung mitohat teh kajen urang boga wudu teu batal. Atawa umpamana urang boga minantu awewe, tuluy minantu awewena paantel jeung bapak mitohat henteu batal. Karena itu zaman haram dikawin. Bari haram dikawinna ala ta'bid salawasna. Sekalipun urang nanggeus popegatan jeung anakna, maka memang pamajikan urang mantan tapi mitoha mah teu aya mantan. Tetap itu adalah mitoha urang. Karena mitoha itu teu aya mantan, kayak itu tadi muhrim ala ta'bid zaman nu haram. Jadi teu beunang begitu geus dipikeun ku anakna dicok di ala ku bapakna. Berarti ngawin matan minantu haram. Dosa pernikahanan. Karena haram ngawin mitoha atawa ngawin minantu. Kumaha mun jeung dulur, adik ipar, teteh ipar itu haram, tapi haramna la ala ta'bid. Haram dikawin sote selagi urang masih berstatus suami istri jeung dulurna. Maka lamun urang paantel jeung adik ipar jeung kakak ipar itu mah batal lamun paantel kulit. Umpamana urang paantel kulit jeung adik ipar atawa kakak ipar. Istri paantel kulit jeung kakak ipar atawa adik ipar hukumna batal. Kan cenah haram dikawin itu mah haram dikawin sote selagi urang masih babarengan jeung pamajikan. Tapi lamun pamajikan geus dipegat maka beunang urang ngawin adina atawa umpamana urang kawin. Tuluy pamajikan maot. Pamajikan boga adi, adina daek dikawin, artina turun ranjang. Nah, kan beunang. Beunang. Terus adina maot deui. Boga adi deui, tuluy turun bae. Itu beunang seperti sahabat Utsman radhiyallahu anhu. Sahabat Utsman ngawin kadua putri Rasul. Putri pertama Rasul nu dikawin ku sahabat Utsman wafat, tul dipasihan deui adikna ku Rasul. Tas badak itu wafat saur Rasul lamun aya deui dikawinkeun deui ku kuring kepada Nabi. Saking hebatna hemana Rasul ka sahabat Utsman radhiyallahu anhu. Maka sahabat Utsman punya gelar Nurawen, artinya orang yang punya dua cahaya. Karena sahabat Utsman mendapatkan dua cahaya putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta mah beunang. Maka paantel kulit jeung adik ipar, kakak ipar eta mah batal. Nu teu batal mah jeung jalma nu haram dikawin alat ta'bid salawasna. Seperti ngawin mitoha atawa ngawin minantu. Sekalipun pamajikanana salakina maot itu teu beunang haram. Lah kenapa urang teu batal paantel kulit jeung ibu lintifa imadinati syahwat karena moal aya paantel kulit jeung ibu aya syahwatan pikeun jalma anu normal maka teu batal atawa awewe paantel kulit jeung bapak jeung embah pamana salaman jeung embah bapakna bapak atawa ibuna bapak moal aya syahwat
Karena teu aya sangkaan syahwat maka agama ngan teu batalkeun. Atawa urang pantel kuit jeung sadulur moal aya syahwat. Karena moal aya syahwat maka teu batal. Ayeuna walawis tabahat mahramuhu. Lamun bae sarupa mahram na hiji pamengget bi ajnabiyatin kalawan pirang-pirang istri nu sejen. Fala misa maksuratin wahidatan, lalu orang tersebut bersentuhan kulit dengan satu perempuan dari perempuan yang terbatas, artinya maksura itu perempuan yang bisa terhitung. Maka lam yang takid wudu teu mata batal. Artinya lamun orang boga wudu kari-kari orang ngaji na bareng jeung awewe, tapi awena lobaan. Nah di antara perempuan yang kumpul tersebut aya adik urang, aya teteh urang, aya ibu urang. Akhirna muhrim kumpul jeung awewe nu sejen. Jadi aya rombongan ibu-ibu, tapi di dinya aya ibu urang, aya teteh urang, aya adik urang, termasuk lolobana awewe nu sejen. Tapi bilangan perempuan tersebut terbatas. Umpamana aya 20. Hari 20 mah surah bisa dihitung hiji 2 3 4 5 6 7 8 9 10 bisa tapi karena 20 itu arana awewe anu mah surah bisa dihitung. Beda jeung guer mah surah mah mesti bisa kahitung ku lobana. Karena suruh ngitung 100 ge capek. Maka saur sebagian ulama yang bilangan ti 20 kaluhur itu bisa jadi guer mah surah. Lamun urang paantel sareng istri anu aya di sekeliling tersebut, tapi urang teu apal jeung saha-sahana, maka lam yang takid wudu urang teu batal. Karena ada kemungkinan besar paantel urangna jeung muhrim. Karena di dinya aya muhrim urang. Aya kemungkinan besar. Maka teu batal. Bahkan wakada bi ghairi masuratin alal auja, bahkan begitu pula wudu teu batal di mana-mana orang paantel kulit jeung awewe nu teu terbatas ieu alal auja menurut kaul anu mutamad. Lalu bagaimana kalau kita bersentuhan dengan perempuan yang banyak dan di antara perempuan tersebut ada muhrim, maka di sini terjadi perikhtilafan ulama. Menurut kaul dhaif batal kalau kita bersentuhan dengan salah satu perempuan tersebut karena besar kemungkinan itu orang lain. Tapi menurut kaul auja lam yang takid tende batal. Nah, itu lamun awewena goer maksurah yang tidak terhitung. Tapi ari awena terhitung mah sepakat. Ulama ngarekeun teu batal lamun urang paantel kulit sareng salah sahiji awewe anu maksurah lamun di dinyana aya muhrim urang. Tapi lamun awena goer maksurah kulobana tuluy urang paantel seperti urang kumpul di hiji lapangan nonton Habib Syekh umpamana. Tuluy ketika orang pulang boga wudu. Tuluy urang bareng pulang, di dinya teh urang bareng pulang jeung awewe di antara awewe teh umpamana aya ibu urang, aya dulur urang. Tuluy urang bersentuhan kulit jeung salah sahiji awewe tersebut anu aya kemungkinan orang tersebut adalah muhrim, maka lam yang takid. Ente batal halal auja menurut kaul anu mu'tamad. Wala yartafiku dan tidak bisa hilang apa yaqinu wudu'in keyakinan punya wudu aw hadasin atau keyakinan punya hadas bidonni diddihi sebab ada sangkaan yang melawani punya wudu atau punya hadas. Wala bisyaki begitu pula tidak batal karena ragu-ragu al-mafhum bil aula yang dipaham itu lebih utama. Artinya kalau kita yakin punya wudu lalu ada don sangkaan bahwa orang batal, maka layar tapi yaqinu wudu keyakinan tidak bisa terkalahkan oleh don. Keyakinan teu bisa kakalahkeun ku don. Karena begini, dalam tingkatan hukum itu ada yakin, ada don, ada syak, ada wahmun. Don, yakin itu kepastian 100% benar. Namanya yakin.
Don itu sangkaan. Sangkaan itu benarnya 75%, henteu benerna 25%. Ari sakmah 50%, 50%. Antara iya dan tidak 50%. Ari wahmun mah benerna hanya 25%, tebenerna 75%. Iya na cuma 25%, tapi tidaknya 75%. Itu wahmunna. Urang yakin boga wudu. Tuluy rek salat. Barang rek salat sekurang. Tadi itu tahan teu berarti batal, tahan teu batal. Layar tapi yakin wudu. Keyakinan boga wudu teu matak hilang. Teu matak bisa jadi hilang. Umpamana sekalipun di sana ada don, aya sangkaan. Don sih seperti kumaha rarasaan tadi itu. Tapi itu yakin awas. Rarasaan. Aya don, rarasaan tadi itu. Tapi itu yakin, maka urang tetap boga wudu. Karena anu 100% moal bisa kakalahkeun kuno 75%. Keyakinan boga wudu moal bisa kakalahkeun ku 75%. Nyaeta nganggap teu boga wudu, tetep masih menang kene 100%. Masih menang kene yakin. Komo lamun mangmang al mafhumi bil aula anu bisa dipaham lebih utama, artinya kalau yakin tidak bisa dikalahkan oleh don, apalagi oleh syak. Kuman. Jadi lamun urang yakin boga wudu, kunyangka bae ge batalna wudu tetep teu kalah keyakinan boga wudu. Komo lamun kuragu, artinya kieu. Yakin itu 100%, kuno 75% bae teu kalah. Komo kuno 50%. Al-mafhumi bil aula itu karena anu dipaham leuwih utama mimbabi komo kaasupna. Jadi ku edon bae ge teu bisa kalah yakin komo karena mimbabi komo kuma kurang-kurang. Maka lamun urang yakin boga wudu, pamana urang yakin memeh magrib wudu. Yakin memeh magrib wudu. Terus urang rek salat isya. Kayak rarasaan tadi itu, tapi orang tuh yakin, itu ingat rarasaan tadi batal, maka keyakinan boga wudu ulang teu bisa kakalahkeun ku don tersebut. Artina kembali ke kebaikan asalna ge orang boga wudu berarti boga wudu. Komo lamun kumang-mang mah urang yakin memeh magrib wudu, begitu rek isya batal encan. Mang komo eta mah jelas kembalikan kana asal berarti urang boga wudu atawa sabalikna urang teu boga wudu, yakin teu boga wudu. Urang inget tadi tas asar ngising umpamana geus jelas teu boga wudu, tuluy rek salat magrib. Begitu rek salat magrib timbul keraguan-raguan. Punya wudu enggak, punya wudu enggak. Kembalikan karena asal-asalna kumaha teu boga wudu atuh teu boga wudu. Asalna ge teu boga wudu. Atawa mamang don aya don. Urang yakin teu boga wudu karena inget tadi tas micin. Terus begitu rek magrib, ieu rarasaan geus wudu. Cekel-cekel rarasaan basa. Rarasaan geus boga wudu tak acan tapi rarasaan tos wudu. Lamun rarasaan itu namanya don. Rarasaan geus wudu. Kumaha lamun kitu teu boga wudu. Kenapa asalna ge teu boga wudu? Karena orang teu sampai yakin. Jadi yakinan teu boga wudu moal bisa kakalahkeun ku don boga wudu karena don mah hanya 75%. Don mah hanya 75%. Komo lamun kumang-mang. Komo deui lamun kuwahmun. Nah, jadi fayahudu bil yaqini istishaban lahu, maka didinya orang kudu nyandak kana perkara nu leuwih yakin karena pikeun ngalanggengkeun kana barang nu leuwih yakin. Artinya begini, kalau dalam masalah apapun kita ragu-ragu atau punya punya keyakinan
punya sangkaan bahwa kita punya wudu itu tinggal kembali dengan asal. Lamun tadi urang asalna boga wudu, tuluy urang nyangka batal atau mang batal, tinggal kembali dengan asalna boga wudu berarti urang tetap boga wudu. Tapi lamun asalna urang teu boga wudu, tuluy urang mang wudu encan kembalikan karena asal ge teu boga wudu berarti orang tetap teu boga wudu ya wudu ieu karena nyandak istishaban lah nyandak dalil atana perkara anu ngalanggengkeun tina asal maka cekaya bahasa al aslu qawiyyun asal itu kuat seperti asal manusia dari surga tetap ya jalma mukmin bakal masuk surga karena kita itu asalnya dari surga. Asalnya kita surga makhluk surga. Orang lain makhluk bumi bukan. Kita itu makhluk alam malakut. Jadi alam kita itu makhluk apa surga. Cuman keur ngumbara di dunia. Keur ngumbara. Jadi bukan makhluk manusia biasa. Ngaranna dari makhluk angkasa. Alien. Kita itu alien. Artinya bahwa penghuni surga maka insya Allah semua kita akan kembali kepada asal yaitu di surga. Sekalipun mungkin aya nu mampir heula. Lamun kira-kira temenang rahmat Allah kudu mampir heula ya wayahna tapi tetap pambalikan akhir nama asal Islam tetap kana surga karena kembali kana asal qawiyyun asal itu khotimah